pisan, Pak. Itu abi teh bade ngadata warga. Ai nami bapak teh saha? Oh, nami bapak abi mah Ikin, A. Ih, sanes nami bapak. Nami amang atuh, nami amang saha? Oh, nami mamang. Ya, nami mamang abi mah Mumu. Ih, lain nama amang. Atuh ieu kieu ame gampang, nama Aa saha? Oh, nama Aa. Nama abi mah Deni, A. Deni. Heeh. Ai Deni teh saha? Ih, pan tadi disebatkeun, A. Yo, nama abi teh Deni, A. Duh, urang mah jadi lieur kieu ieu teh. Duh, lain ngaran lanceuk, lain ngaran Aa saha? Heeh, Deni. Aa Deni ngaranna? Heuh, lanceuk eta teh. Ih, aing mah belegug pisan lah. Nah, ngabelegug-belegug ka aing yo. Sabenerna arek nanyakeun ngaran saha? Ngaran sia saha? Oh, nami abi. Asep abi mah, A. Sok ka dieu atuh ka dieu deui. Lah, ngaji soream. Lieur urang ngabandungan.